mana diteuleuna? Diteuleuna dina jero bulan Ramadan. Tah eta mah dirahasiakeun. Tah kasabaraha duka. Cenah eta lilikuran susukanana. Kabeh. Tah kasalikur tilulikur 20 susukanan. Cara urang karek kuseuh, euy. Teh kuseuh teh nyanane, meureun rupana anu alus kitu. Jeung tuluy ayeuna neangan meureunan jeung palingna cai. Anu kumaha? Tinggal ieu anu muliwet demi nyari musuh dina cai tari ka tuh. Musuh bae neangan cai na anu kumaha? Anu liuh kumaha mun ayeuna rek kalele pasang doblo ngahajak. Nah, ngahajak kudu neangan cai nu mengkol kan. Geus kitu didinya kudu pasang rerenteng kan. Geus kitu sisi kawirna kudu aya cai nu ngocor ti darah. Sok ngabuskeun doblo tadinya. Kabeh susugana. Ya kitu deui aya na malem Lailatul Qadar eta mah neangan cai nu liuh nu mengkol kan setengah salikur. Ningal tengah tilu likur ningal tengah. Nah disebut lelikuran teh kabung-kabung mah kosong doblo tadi kitu. Teu nyambut kabung-kabung kitu. Itulah kabeh dirahasiakeun ku Gusti sakali deui teuna nganggap remeh ka jelema Islam ka jelema iman. Andai kata maranehna aya salah jeung aya dosa, hege balikeun dah tunjuk teh ka urang saware. Aye di awak urang ku salah. Ayo bebe sarua di urang oge. Ayo di awak urang ku dosa. Heh, nu matak isyarat kolot bare tobat di mana nuju ramok sabariji kabehna. Lima, nu ditunjukkeun sabariji. Hiji ka mana? Nu ditunjukkeun ka hareup sabariji. Hiji dina hati ari nu opat ka mana? Nya katukang tah di mana urang nunjuk ka batur salah, goreng salah, goreng teu. Hiji sing inget nu opat balik ka mana? Mungkin di urang mah opat euy kasalahan teh. Ngan beda urang teu baneuleuh. Tahun sapana biasa. Itu kalakuan urang jelema mah kitu. Di mana-mana aya totol saeutik euy. Dina awak batur dajol katemong netral ari gajah mah ujang ange dina cukan hirup urang teu kerasa. Seperti itulah. Ya, karena ada sesuatu yang di awak batur nu dirahasiakeun. Andai kata maranehna salah, memang benar, salah mah teu meunang disebutkeun benar. Salah, tetep. Tapi urang oge da sok aya naon. Salah. Nah, di mana acak urang atuh da aya salah teh kudu daek istighfar we. Apan sunan ngarah di hampura naon? Dosa. Mun dosa urang kasalahan urang ayeuna kawadahan keneh ku hampura Allah. Naon kasalahan batur jeung dosa batur ayeuna teu kawadahan ku hampura Allah? Ya salah. Jeung kulantaran itu umat Islam, ari umat Islam teh umat junjunan urang. Ari umat junjunan urang maka bae bakal kabagean syafaat junjunan. Nah urang wukul meunang kasyafaatan teh ngaharepkeun ayeuna kabagean pembelaan Kanjeng Nabi teh. Ari manehna kitu teh. Di mana ayeuna urang geus berharap hayang kabagean syafaat Kanjeng Nabi? Manehna geus kasarua. Di mana ayeuna syafaat Kanjeng Nabi? Ayeuna manjing kawak urang na ka manehna teu wajib. Sarua. Dumata teu meunang langsung diponis secara total. Tapi ingat, salah ulah disebut naon? Bener. Salah mah salah. Dibatur jeung disahadeui. Di awak urang. Ulah dianggap salah teh batur ya unggul aing urang mah geus salah. Karena salah mah di mana pun berada. Sakali deui aya sabaraha rupa disuntutkeun ku Gusti Allah dina sabaraha rupa? Opat rupa disebutkeun dina sabaraha rupa? Hiji karidona Allah. Di mana disebutkeun ana? Dina parentahan ana. Kedua, bebenul Allah. Di mana disebutkeun ana? Dina larangan. Katilu,
kawaliyat Allah. Di mana disebut kenal? Di jelmaan iman. Kapan? Lailatul Qadar. Di mana disebut kenal? Di bulan Ramadan. Moga-moga Allah sarare ya. Sing bisa menangkan no disebutkan ku Gusti Allah ngade. Amin ya rabbal. Salah satuna adalah Haji Rosidin. Haji Rosidin alias Haji Umelar Kiai Ibu Gusti Allah. Ya, ya keurang macam keruhan kong keurang sebatas berharap. Oke, aya berita duka nu sampai ka akang nyaeta di Cipati. Kenangan nate Haji Tin sama apa Cipati Haji Tin. Ya Haji Tin eta teh putrana saha? Putrana Haji Abdul Rahman. Ya. Saha? Haji Ayat. Ya, jadi dia Haji Tim putrana Haji Abdul Rahman. Eta adalah alumni jemaah haji tahun sabaraha sakakina teh? Haji ya? Haji Alok sakakina alumni jemaah haji. Ya muli karamatullah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dia cenah aya apa? Geus jadi haji gitu aja. Haji Ayat teh di Cipati mitohana Jamrun. Ustaz Jamrun aya keneh. Inna lillahi usabur. Inna lillahi. Oh bejana ada dari bagian yang kita dibuka. Tari Haji Ayat teh tete hiji sobat AA teger di pesantren di Babun. Kaduana eta teh putrana Umi ya. Jadi Umi teh garwana apa almarhum. Jadi lain putrana saderekna Umi. Jadi saderekna garwana apa. Teka Umi nama Inu ya, Inuna Inu Teret ya. Tulik kagungan raji nyata Haji Ayat ya. Babaturan tulik ke dipanggil cenah emek muli karahmatullah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kabeh anu geus nonton kalani kana laporan ka AA dina waktu teu ayeuna umurna saha beunah. Dan Haji Umilar teh sugan teh kolot. Hai pete kelahiran nanti tahun 56. Hari Aat kelahiran tahun 50. Berarti luwi kolot seberapa 6 tahun. Yang kita dari Haji Ayat itu adalah saat nabuna Aat selisih mungkin 2 tahunan. Ya, yang Aat terluwi hana ya. Tak harus menuntut balik di sana pun. Tinggal wabarunan Aat duka isu yang pakai tona ya. Ari kahayang mah request ya, permohonan nyungkeun yang diwaparinan panjang umur. Amin. Nyungkeun diwaparinan sing bisa ngamanfaatkeun sesa umur. Amin. Dipake ibadah ka Gusti Allah Taala. Gitu ya. Waktu misalnya ya, yang hayang diwaparinan dan teu marah atuh bisa lara sembuh. Anu kacida mah hiji hayang dihapuskeun dosa. Dosa ka Allah, dosa kepada jelema, dosa kepada makhluk. Kaduana hayang mah teh kabawa iman. Amin. Kabawa Islam, nu disebutkeun mah terus nuhut. Kayanya katiluna hayang ulah nyeri sakara. Amin. Hayang ulah nyeri sakara. Doakeun kusarana khususna oge aranyeun kabeh. Lamun ceuk sarua ka hayang nu saperti kitu, moga-moga ku Gusti Allah dijawab saperti kitu. Amin. Allah ya rabbal alamin. Satulina ngadoakeun ku sakabeh ahli kubur, mukminin, mukminat, muslimin, muslimat. Di mana bae ayeuna ya Allah, mugi Gusti nampikan sabaruh di amal kasayang marahna. Gusti mugi Gusti malipat gandakeun karena kanyaran ibadah arah jenengannya. Gusti mungkin
punten kaluluputan arah jenengan. Bukakan lawan langit karena arwah arah jenengan. Ya Allah, lungsurkan hujan rahmat ke arah jenengan. Caan padang gede alam barzah. Jantengkan alam kubur na patamanan-patamanan sorga. Isim abdi sadaya menjadikan ketia masikan yang dipaparinan kesempatan kukusti. Ya Allah, panjangkan yuswa abdi sadaya. Ya Allah, paparinan taufik sarang hidayah. Petunjuk pertolongan abdi sadaya. Tingting biasa ngemanfaatkan sesa yuswa paparinan kukusti. Sing biasa digunakan di anggo ibadah ngalakodan kumohonlah ke Gusti. Ya Allah, jantan ke Nabi Sadaya sing jantan jami anu soleh. Kabarinan anak tinju turunan anak murid anu saroleh. Kempel ke Nabi Sadaya kempelan jami anu saroleh. Ya Allah, jemar ke disim Nabi Sadaya rizki anu halal. Lancarkan segala lebih usaha urusan abdi sadaya nusare. Ya Allah, tebihkan abdi sadaya tina segala lebih balahi. Hilangkan tina segala lebih kasesah. Sehatkan tina segala lebih panyawa. Pemberinan rizki abdi sadaya sing digampilkan tiasa ngadehus ke tanah suci. Ya Allah, paparinkan ke jisim abdi sadaya rizki maut husnul khatimah. Enteng ke abdi sadaya dina waktas nasakaratul maut. Salamat ke abdi sadaya di alam kubur, di alam mahsyar, dina waktas hisaban, dina waktas timbangan, dina waktas nyukam siratal mustaqim. Ya Allah, selamatkan abdi sadaya tina siksa neraka. Paparinkeun ka jisim abdi sadaya, ya Allah, tempat kanikmatan anu abadi. Sawarga jannatul na'im. Jantengkeun abdi sadaya sing aya dina iuh-iuhna aras Gusti. Sing aya dina bawah banera nami Gusti. Ya Allah, paparinan kaleueut tina talaga dan nami Gusti. Isim abdi sadaya dengan tiung ngajengkan permohonan doa ke Gusti kalian senjata wasul. Ada malcukang lantaran melalui keagungan anak asma Gusti. Ya Allah, ya Karim, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Badi as-samawati wal-ard, ya Dzal Jalali wal Ikram. Melalui keagungan anak Nabi Gusti kada tu Gusti junjungan abdi sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melalui keagungan para nabi, para rasul Gusti, melalui keagungan para malaikat mukarrabin karubiyyin, melalui keagungan para wali, para ulama, para syuhada, para salihin, melalui keagungan ayat-ayat Al-Qur'anul Karim. Ya Allah, melalui barokahna riungan pengawasan dia. Mugi Gusti ngahapun terdosa isim abdi sadaya. Mugi Gusti ngalabur kalau lukutan abdi sadaya. Mugi Gusti ngijabah karena doa isim abdi sadaya. Wassalamualaikum ala khairi khalqi sayyidina Muhammad wa alih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa bisirri asrari al-Qur'an al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina